Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Para hadirin hadirat, Bapak Ibu sekalian, jamaah salat subuh, jamaah pengajian Masjid Madrasah Nurul Ilmi. Alhamdulillah kita bisa bertemu kembali meneruskan kajian, mengkaji ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi yang mudah-mudahan setiap pertemuan kita dicatat oleh Allah sebagai amal soleh. Yang amal soleh ini pasti kita akan perlukan di saat kita nanti memerlukannya. Saya diingatkan oleh sebuah potongan videonya dari teman saya. Bagus, itu tausiah A'agim pada saat sebelum pandemi lah dulu. Zaman badai kampanye sana mah, pemilihan presiden 2019. Bagus ya. Seseorang baik dan buruknya itu bukan oleh casingnya, bukan. Casing mah da bisa nu kumaha wae. Ya. Tapi baik buruk kumaha eusina. Jika botol ini anggap saja botol. Botol kalau isinya air putih sabaraha pangawasna? Nya 3.000 dugi ka 5.000. Lamun eusina yoher 3.000 keneh Pak. Moal atuh 10.000, 15.000. Lamun eusina madu Sumbawa 15.000 keneh. Bisa 100.000. Ada lagi madu yang sabotol kieu hargana 1,5 juta. Botol yang sama lamun diisi cai kolomeran sabaraha? Tah urang ge sami Pak. Casingna mah bisa ieu. Casingnya bisa ini. Ya, kumaha eusina? Ulah leutik hate ku casing, urang leutik jangkung. Ya, ulah berbangga dengan casing ya jabatan bintang 3, bintang 7 teh casing eta mah. Ya, acuk dinas ya, acuk koko ini casing saja. Dan nu penting mah eusina. Nah, di tausiah itu beliau begini. Ini bagus ya, menggugah bahasa abi mah, menggugah rasa. Kade dunia itu mun ngangge bahasa abi ya, dunia itu kehidupan yang melelahkan dan mengecewakan. Hirup di dunia mah sok tibaralik, Pak. Yang jujur terpuruk, yang korup ngadon maju, Pak. Nu saroleh ngadon jaruntei usahana. Nah, nu saralah ngadon maceuh usahana teh. Penjilat dipuja ya, tapi nu amanah dikucilkan. Ada guru yang rajin ngajar, selalu disiplin, masuk waktu ya, keluar nage disiplin, tapi tidak pernah dapat penghargaan. Nah, ari guru-guru nu barorokok ya, borokokok ya guru teh. Pedah dulur pejabat, pedah anak penguasa, dipuja disanjung. Tah dunia mah gitu. Ya, tapi kalau di payunan Allah ke di akhirat moal aya nu pahili, Pak. Nu soleh akan langsung dapat kesolehannya. Orang salah akan langsung dapat kesalahannya. Anu soleh oge bakal beda ya. Nu soleh rajin ka masjid jeung anu rajin salat ngan unggal salat di imam bakal beda di akhirat, moal sami. Nu ka masjid oge anu resep sap ka hiji jeung nu resep sap di juru kan bakal beda. Saur Nabi kan sap pertama itu sap malaikat,
Aya nu datang jumaahan pangheulana jadi raja tihang, aya raja tihang. Pangheulana tapi dina tihang sanes Pak Haji sanes. Datang pangheulana jadi raja juru. Ya. Bakal beda orang yang suka berinfak dan tidak. Nu jujur jeung nu teu bakal beda. Ke amis kareueut janten jalmi soleh ke tos maot Pak, lain di dieu. Begitu juga pahit peuheur jadi orang jahat, lain di dieu engke geus maot. Kalau kesalahannya, kedurhakaannya terbawa mati, tidak tertobati, tah pahit peuheurna ke di akhirat. Sok jadilah kita manusia anu eusina sae, da hirup mah kumaha eusi, ulah kumaha kesing. Nah ini pembahasan sekarang lanjutan edisi yang sudah lama tertunda. Dua abitinya kajian hadis, satu fikih sunnah, eta mah ke fikih ibadah ti awal. Nu kadua Riyadus Shalihin. Ya ngawitan deui ya. Kamari kasalang teh ku pembahasan saum 3 hari setiap bulan. Sareng naon saacana teh nya kasalang. Ieu ngawitan deui. Kieu Pak, Riyadus Shalihin. Ini buku tidak asing di kalangan kaum muslimin. Abi teh Riyadus Shalihin teh kan aya terjemahna. Buku favorit pun bapak pun biang. Sebelum mengenal sunnah lebih dalam teh tamacaan ieu. Saya ada karena umumnya hadis-hadis yang dimuat di Riyadus Shalihin secara rohih. Bacaan kaum lamun hadis nu paranjang tentang kisah-kisah kan wah luar biasa. Nyerat teh kita Riyadus Shalihin. Ya, riyad itu artinya olahraga. Ya, riyadoh kan riyadoh teh olahraga. Sholihin orang-orang soleh. Jadi Riyadus Shalihin teh olahraganya orang-orang soleh. Jadi si penulis, si penyusun buku ini memuat hadis, ayat Quran. Tah orang soleh tah olahragana ieu. Olahraga untuk bukan hanya untuk ibadah, tapi untuk kesehatan juga Pak. Nah, bab yang pertama ya sudah 2 edisi. Kitab yang pertama yang dibahas dalam Riyadus Shalihin itu Kitabut Taubat, bertobat. Nah, mengapa Riyadus Shalihin ya penulis Riyadus Shalihin memulai pembahasannya dengan tobat dulu. Beda dengan kitab-kitab hadis lainnya. Biasanya bab toharoh. Imam Bukhari kan bab wahyu. Imam Muslim memulai kitabnya pembahasan Kitabul Iman. Tah ieu mah unik bab tobat. Ya. Mengapa penulis Riyadus Shalihin membahas pembahasan itu bab tobat dulu? Karena orang soleh lamun hoyong olahragana orang-orang soleh kudu tobat heula. Ari tobat teh balik ka jalan nu bener heula, kakara karasa ieu teh olahraga. Sok balik heula. Lamun mau teu tobat, kalau tidak mau kembali ke jalan yang lurus, moal tiasa ieu dipidamel. Komo ke kadituna moal tiasa. Orang ingin soleh, orang ingin baik, tapi tidak mau tobat dulu, moal tiasa. Sama bade dina urusan akidah, ibadah, dalam urusan muamalah ge sami. Bapak punya karyawan, ya teu baleg hirupna teh, geus dikaluarkeun. Terus balik deui Pak, tarima abi. Ya. Cek bawa teh sok ditarima, tapi kudu eureun megawe nu saralah itu alif pokona mah abi hoyong didamel kan moal ditampi ku bapak oge. Ya, kalau ingin bekerja di sana, narkoba, ulah gelut, ulah ngabohong, ulah culas, ulah korupsi, sok mun bager ditarima deui. Sami dina urusan ibadah oge. Ya, kita ingin berolahraga dengan cara olahraganya orang-orang soleh, harus kudu seueur istighfar wa atubu ilai, bertobat kepada Allah, balik ke jalan nu bener. Ya, kakarang ke pembahasan amal-amal soleh di sana bisa dilakukan.
Nah ieu bab kadua bab sabar. Ieu sabar edisi kahijinya aya sambungan da diketik teh geuning 4 halaman ya. Ari disakalikeun pembahasan bisi kolong nih. Tose di 2 edisi. Ieu sabar tangke edisi kaduanya sabar mah contoh-contoh. Sabar dalam hal ini, sabar dalam hal ini, sabar dalam hal ini. Nah, para hadirin hadirat rahimakumullah. Sekarang mengapa pembahasan nu kadua sabar? Nah, itu harus terjawab. Karena para ulama jangankan membahas ayat Quran hadis, nyusul bab wae ngangge ilmu, Pak. Sanes dikocolok sanes. Kocolok keluar, oh kitab tobat tulis. Kocolok deui nu keluar, oh sabar sanes. Nyusun judul wae ngangge ilmu. Ada dasar hukum. Jadi tadi bab tobat, mengapa awalnya bab tobat? Kalau ingin riadohnya orang-orang soleh, kudu balik heula ka jalan nu bener. Nah nu kadua sabar, tah midamel riadohnya orang-orang soleh mah memang kudu sabar. Teu sabar mah moal bisa dipikawe, gitu. Kudu sabar. Nah, sabar paling banyak dalam Quran hadis memang membicarakan tentang sedih, ya sakit, musibah, bencana, umumnya begitu. Matak dina bahasa Indonesia definisi sabar itu bertahan dari cobaan. Ya, betul. Tapi itu umumnya. Padahal ada sabar dalam kebaikan. Dina surat naonnya An-Nisa gitu. Ali Imran hilapdi. Ada ayat begini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasbir nafsaka ma'alladina yad'una rabbahum bil ghadati wal asi. Bersabarlah kamu hidup bersama orang-orang yang selalu menyeru Tuhannya pada waktu pagi dan petang, yang mereka selalu mengharap keriduannya. Sabar teh lain keur gering hungkul. Sabar teh lain keur bangkrut hungkul. Jadi ahli masjid ge kudu sabar. Gaul jeung para santri ge kudu sabar. Gaul jeung ustad ge kudu sabar. Ya. Pak, ya ka masjid teu make kasabaran moal jadi moal. Apalagi Bapak baru pulang dari luar kota. Nemege reureuh ngong adaan, aduh. Horeamna apana ka masjid teh, Pak? Ka masjid wudu beyawas capek oge. Sabar katanya. Ya, jadi sabar yang umumnya membahas tentang musibah gitunya. Nu galau, nu sedih, nu khawatir. Tapi tidak identik sabar dalam begitu. Dina Quran aya sabar dina kahadean. Sing sabar jadi ahli masjid teh. Ngong adan sok lempang ka masjid. Ya. Jadwal ngaji, sabar. Sok sing sabar lamun urang saum. Ya, sabar ngalawarkeun zakat teh sabar. Nah, mung sabar itu terujinya bukan di saat kondisi yang normal begini, Bu. Sabar mah ketika hentakan datang. Ya, ketika ujian datang tadinya sabarna. Jika kieu, Pak. Bapak sabar menahan mata Bapak tidak jelalatan lihat nu barohai begitu. Ningal nu baheno pamajikan batur, Bapak sabar karena sedang dengan istri Bapak. Nah, tidak teruji kesabaran itu. Sabar saca abdi mah. Sakitu nu bohai ngaliwat, nu baheno ngaliwat, sabar. Nah, da aya pamajikan di gigireun. Itu tidak teruji. Tah teruji kesabaran mata kita mah ketika kita sendiri, eueuh sasaha, eueuh jamaah pengajian, eueuh ustad, eueuh pamajikan keresorangan, tarajo jahe. Terang jahe, Bu. Janda hebat. Ngiceupan tadi dinya diuji kesabaran. Walah, astagfirullah eta cangkeng eta teu sabar teh, Pak. Ya, dan nu sabar mah ya Allah, ya nya pamajikan abi eueuh, nya babaturan eueuh, tapi da Allah mah aya. Sabar teu wani ningali nu kitu.
Pak bapak disogok ayeuna ku duit nu gede, nolak nya atus di dieu mah sabar da loba jelema. Ya, tah sabar mangke pas bapak sendiri eueuh sasaha disogok begitu. Eueuh sasaha ieu sakuan teu sabar berarti bapak. Tah, Imam Bukhari ya sabar versi Imam Bukhari mah asobru nate nu disebut sabar stressingnya asobru an maharimillah. Ya. Sor Imam Bukhari nu disebut sabar itu bertahan dari segala yang diharamkan oleh Allah. Boro-boro keur beunghar, keur miskin wae teu daek maling. Boro-boro keur wareg, keur lapar wae teu wani maling buah batur. Boro-boro keur maju, keur bangkrut wae teu wani ngaribakeun teu wani. Ya. Jadi orang bersabar itu kata Imam Bukhari selalu menghindari apa saja yang diharamkan Allah. Mau haram dalam bentuk makanan, minuman, sikap, ucapan dan lain sebagainya. Lamun orang masih resep kanu haram can sabar hirup teh Pak. Can sabar. Abi mah sabar, tara nyarekan, tapi duit korupsi di dahar wae teu sabar teh Pak. Saya tidak makan yang haram. Saya tidak pernah naon namina teh marah kepada orang, nyarekan ngahina jelema, abi mah sabar begitu. Ya, sabar ngan gitu. Ya. Apa namanya? Update status nupi omongeun wae sarua. Ya. Terus omongan yang menyakitkan orang dia tidak marah. Dia tidak mencela, tapi omongannya dia tujukan kepada seseorang sampai orang itu sakit sama. Ya. Sabar, ya, itu stressingnya hindari apa saja yang diharamkan Allah, terutama ketika ada ujian datang pertama kali. Nah, hadisna kieu engke dimuat di edisi kedua. Dulu di zaman Nabi ada seorang ibu sedang di sisi kuburan ya. Keur ngaguk-guk we ceuri. Tapi di riwayat itu tidak diterangkan apakah si ibu ini sedang ziarah kubur atau baru saja beres memakamkan, tidak diceritakan. Ya. Pokoknya mah ngaguk-guk we dina kuburan. Ya. Nu lain mah meureun geus areueuh baralik ieu di kuburan we. Ya, dia tidak ngomong apa-apa ngan di kuburan. Nabi ngalangkung sareng para sahabat ngalangkung. Pas ningal si ibu eta keur ngaguk-guk eta di kuburan. Saur Nabi teh, "Ibu isbiri, sabarlah. Sabar." Nah, Nabi nyebut sabar, dah haram eta teh. Ya. Sanes haram ceurigna sanes. Tapi lamun ceurik wae terus di luhur kuburan batur mages baralik nganterkeun eta didinya naon nu haramna? Nu haramnya sikap seperti itu secara tidak langsung menuduh kepada Allah salah mengapa mematikan orang itu. Ibu sabar ibu, geus balik sabar. Tos we nu atos mah. Si ibu eta teu ngaliuk. Baru ngomong, da maneh mah teu ngarasakeun kasedih urang gitu ari. Kaditu da maneh mah teu ngarasakeun. Nabi mendengar jawaban itu, Nabi ngaleos uy. Diwartosan ku sahabat lain, "Ibu, ari ibu sadar bieu nyarios sareng saha?" "Teu apa?" "Rasulullah bieu teh." "Kutan Rasulullah?" "Nya." Beretak lompat ka ditu. Ya, disusul ka bumina. Ya, pas dongkap ka bumina tepang sareng Rasulullah, si ibu itu minta hampura, "Rasulullah, punten ibu tadi nyarios tadi sugan teh sanes Rasulullah." Damun abi nu jadi rasulna matak neuleuh heula memeh ngomong. Neuleuh heula atuh memeh ngomong teh. Untung teu jadi rasul hari itu. Tah, Nabi ya sesudah si ibu itu datang baru Nabi bersabda. Ieu sing emut Pak, Bapak Ibu hadis nu kieu teh. Sawar Nabi, "Innamas sabru
Nah gitu. Indas sodmatil ula. Nah itu kronologis Nabi bersabda itu gini. Sesungguhnya sabar itu nu disebut sabar mah ketika ujian datang pertama kali menghentak. Jadi kapan kita disebut orang sabar? Eta ketika ujian datang apa yang dilakukan? Ya, ada yang haram dilakukan, ada teu sabar. Bapak ahli masjid, ahli ngaji, rajin maca Quran, gaulna jeung santri ustad, ya haji umroh, tapi pas aya ujian mah teu kuat we juga hayang ngagaplok we ka jelema nya teu sabar. Urang ilmu ngagunuk di dieu Pak. Ya, terus naik mobil, sabar, acan diuji eta mah sabar mah. Komo mobilna weuteuh, anyar ngecet, anyar moles nepikeun ka herang, sabar can diuji, nuju nyupiran mah teh diuji na teh tos torojol tukang beca teka rem nubruk panto tadi dinya diuji kesabaran. Apa yang akan Bapak lakukan? Mobil anyar ngecet Pak, 12 jutaan kabeh. Gus dipoles wah bersih. Karek keluar ti eta ti non cet duko non magic non ketok magic begitu. Karek keluar rek nepi ka imah tukang beca teka rem geduk teh kana panto Pak. Ngaberebet 2 panto. Apa yang akan Bapak lakukan? Cok abi naros. Nolo sia teh. Hayang dikepret ku. Nya teu sabar berarti Bapak. Sok sanggup teu Pak? Sanggup teu kita boleh ngomong boleh. Sabar itu boleh ngomong, boleh melakukan sesuatu tapi ulah nu haram. Sanggup teu? Teu sanggup Ustaz nya eta Pak. Riadoh teh eta. Malah lamun bade ditingkatkeun seorang ahli surga, lamun orang hoyong apa ciri ahli surga tingali keur menang musibah. Justru sifat ahli surga mah di saat ada kejadian begitu bukan melakukan yang haram, melakukan kebaikan Pak. Katuburuku tukang beca teh lain nyarekan, aduh si emang teka rem karunya, yah aya duit 200.000 lumayan tah yang barudak jajan. Sanggup tuh gitu Pak. Contoh, Bu, Ibu tos beberes ti enjing-enjing keneh. Tos sasapu, tos ngepel, tos masak, tos bersih mah teh. Barudak keur arulin. Pas uih jajan dahareun tamplok di tengah-tengah imah. Panangin geus bersih tamplok. Apa yang akan Ibu lakukan? Aing teh capek itu geus beberes. Ari sia, aduh, gitu bunya, nya gitu bolah nah menis, gitu. Nah seorang ibu ahli surga mah melihat anak berbuat begitu teh, anak mama, enjing ke lamun liburan urang ameng ka Pakanaran, sanggup teu keur kitu nyarios gitu, sanggup teu Bu? Nabi mah diciduhan ku jelema, diciduhan terus gering ngalongok Nabi mah. Lamun urang diciduhan ku jelema nu nyiduhanna jeding. Jeding bibirna kumaha? Wekdor, modar sia isuk oge. Teh eta mah urang. Nabi mah diciduhan, nu nyiduhanna gering dilongok Nabi. Imam Bukhari pernah mengadakan sebuah naonnya semacam walimah lah, syukuran di urang mah. Mengundang para pejabat, alim ulama, tokoh masyarakat di ulama. Sudah ngumpul semua ngumpul, ya. Imam Bukhari mau memberi sambutan. Ieu anu nyuguhan tuangeun teledor. Dina baki teledor, tamplok tuangeunna kepada pakaian kebesaran Imam Bukhari di hadapan para tamu. Imam Bukhari marah da jelema sehat Imam Bukhari. Mun bapak geus dijas, geus didasi, pasti dicalananya. Maknya dijas didasi tapi teh dicalana. Ya. Pas bade angkat incu bapak, tamplok eta saos. Ya jeung seblak begitu.
Tamplok. Kumaha tah? Bapak ambek kedah ambek, Pak. Ngan di saat marah, tutur kata harus terjaga dengan baik, sikap harus terjaga dengan baik. Imam Bukhari marah-marah. Imam Bukhari mengacungkan tangannya. Orang-orang semua melihat. Cing, apa yang akan dilakukan Imam Bukhari kepada si hamba sahaya itu? Di luar dugaan semua orang. Pantas nama ditampiling, pantas nama dipecat. Di luar dugaan orang. Imam Bukhari mengatakan, kamu merdeka tidak jadi hamba sahaya lagi. Orang sanggup itu, Pak? Bapak gaduh pembantu. Teledor ketika bapak mau berangkat ke undangan, mau berangkat ngantor, teledor pembantu. Tamplok eta tah. Naon ya dahareun naon baju? Bibi, engke beres pandemi urang umroh. Nah, sanggup teh gitu. Ayat Quran kan diantara sifat ahli surga teh wal kadhiminal goido, mampu menahan amarahnya di saat sodmatil ula, bahkan berbuat baik. Pak, kalau orang baik dibalas baik, eta mah dina PPKN ge aya Pak Hajinya. Aya. Orang buruk dibalas buruk, biasa nu begitu. Kelakuan setan mah orang baik dibalas buruk, nah itu setan. Sifat ahli surga mah orang buruk dibalas kebaikan. Idfa billati hiya ahsanus sayyi'ah. Tolaklah kejelekan orang dengan kebaikan kamu kepadanya. Eta teh amal yang luar biasa. Sok ieu ayat-ayat Quran sareng hadis-hadisna. Ayat nu kahiji Ali Imran ayat 200. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanus biru wasobiru. Hai nu ariman, ya da sabar mah kudu pake dimensi iman. Pake dimensi dunia mah di saat bisa dilakukan oge mubadir, Pak. Kalau orang sakit sabar, saur Ibnu Qayyim, sabar dalam sakit adalah awal kesembuhan. Kalau orang ketika sakit tidak kunjung sembuh, tidak sabar, itu mau cager-cager mau. Sabar itu awal kesembuhan. Hei yang beriman, bersabarlah kamu, wasobiru, kuatkan kesabaran. Mengapa? Karena orang sabar menghadapi sebuah ujian. Di saat ujian itu berlalu, kayak aya nu leuwih badag. Berlalu, nu badag dikuatkan, bakal tuluy aya. Ya. Seiring waktu begitu. Ya, sabar itu aya tungtungna teu aya. Sabar dalam pengertian selalu menghindari apa yang diharamkan Allah dalam situasi kondisi bagaimanapun. Nah, para hadirin hadirat, saya sekarang suka ada kekhawatirannya, Abi. Ya, sebagai dai lah, sebagai pengajar. Iya, Pak. Ini ada statement dari ahli hikmah ya. Orang yang sering menerangkan sesuatu ku Allah ge bakal diuji dengan sesuatu yang sering ia omongkan. Seperti saya sering menerangkan tentang sabar. Nah, saya sendiri yang oleh Allah akan diuji tentang kesabaran itu. Bapak sering nerangkan ikhlas, mamatahan ka batur teh sing ikhlas kade. Allah ge bakal nguji bapak dengan ikhlas. Ibu ka suami, Pak sing bersyukur. Ibu sering ngomong begitu, maka ibu sendiri oleh Allah suatu ketika ku Allah bakal diuji oleh syukur. Ya. Orang yang sering ngomong tentang sesuatu bakal diuji dengan itu. Tapi ya ada kekhawatiran semakin dalam ia mengetahui tentang kesabaran, semakin bagus menerangkan kesabaran, maka semakin hebat juga ujian tentang kesabaran. Eta nu khawatir teh. Itu yang khawatir saya. Sok ku Bapak cobaan. Ku ibu cobaan. Ya, ka barudak nerangkeun sabar, syukur, kita sendiri akan diuji. Sok nu kadua. Nah, ya ayatnya tadi dibaca dina salat ya. Sungguh kami akan beri cobaan kepada kamu
dengan sedikit takut, lapar, kekurangan harta, jiwa, buah-buahan. Berilah kabar gembira orang-orang yang sabar. Nu kumaha nu sabar teh? Alladzina idza asobatu musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dina hadis ayat tambahan, Allahumma jurni fi musibati wahlubni khairon minha. Tong hilap teh. Ya, hati-hati. Mukmin itu seperti emas. Terang emas, Pak? Ya, bukan emas Jawanya, emas. Mukmin itu seperti emas yang selalu mulia di situasi kondisi manapun. Emas keur pandemi kieu jadi ragrag hargana teh, Pak? Henteu, keur kondisi normal sama. Emas mah rek disimpen di cepukan, rek di kardusan, rek di sakuan, pangaosna sami. Rek dipake ku pejabat, rek dipake ku galandangan sarua, Pak. Dipake ku pejabat emas itu mahal, dipake ku galandangan jadi murah teu Pak emas itu? Henteu. Emas mah murag kana adonan coklat, murag kana tai kotok. Anger we mahal. Ibu gaduh kalung Bu 10 gram, murag kana cubluk. Terang cubluk Ibu? Murag kana cubluk. Dikoreh-koreh teu beunang. Sapoe teu beunang 2 poe saminggu, geus sabulan, geuningan beunang ya. Wasuh, jual, ragrag moal hargana. Moal. Begitulah orang mukmin. Mukmin itu seperti emas. Rek maju, rek mundur, soleh we. Ya, rek mau kaya, mau miskin. Ya, salaki rek digawe, rek teu digawe, soleh we. Sok salajengna. Tuh kadituna ieu pahalana, sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabar yang akan dicukupkan pahala mereka tanpa batas. Innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighairi hisab. Sok. Ya ieu teh gampil nyarios kan praktekna teh hese. Bujeng-bujeng Bapak Ibu sami Bu. Abi neranggan kieu praktekna kumaha sesah. Sok lamun aya ujian teh kadenya masalah jangan dicari, jangan. Ya. Kasusah teh entong dicari, tapi lamun aya sang hareupan. Ya, sang hareupan nepikeun ka sampai di titik nadir, Pak. Sok sampai titik nadir sing kuat. Engke ge ngagebrai, Pak. Engke ge ngagebrai. Mau masalah sakit, masalah ekonomi, ya masalah keluarga, masalah pekerjaan, payunan. Duh, abi hilap tadi catatnya. Ayat nasihat guru orang-orang dulu gitu kepada muridnya. Lah seperti kieu. Ya. Lamun orang yang harapan peuting, sok sing sabar peuting poek. Ke geus poek pisan, engke oge maletek panon poek. Seperti si ibu yang hamil, aduh geus buburuyangan, geus beutongna badag pisan mah engke ge morojol. Nya. Moal keur leutik keneh morojol atuh maot atuh budakna. Ke geus badag pisan, geus klimak. Nah, begitu. Poek oge engke ge caang. Ya. Sok aya masalah nu berat tanggung. Ya. Ke oge beres. Ngan sing sabar, tak orang yang sabar ku Allah bakal diberi rezeki pahalana ge bigoiri hisab, tanpa perhitungan. Tuh kadituna istainu bisobri wasolah innallaha ma'as sobirin. Nah, orang catat. Istainu, minta tolonglah kepada Allah bisobri was solahis. Hati-hati ya, minta tolong kepada Allah bukan sekedar ya Allah tulungan abi, ya Allah bereskeun abi, ya Allah sehatkeun abi, bukan seperti itu saja. Ya, minta tolong kepada Allah banyak. Nu tarara salat ge minta tolong. Padahal Allah sudah memberikan konsep minta tolong kepada Allah itu caranya 1 dengan sabar, 2 dengan sholat.
Minta tolong kepada Allah teu salat bohong minta tolong. Sok lamun urang gaduh masalah minta tolong kepada Allah. Kumaha carana minta tolong kepada Allah? Satu dengan sabar. Naon sabar teh? Jauhan nu diharamkeun ku Allah. Boga masalah hayang beres, jauhan nu diharamkeun ku Allah. Salat tong poho komo di awal waktu di masjid berjamaah, seiring waktu beres masalah. Haben we gaduh masalah teh, ya Allah tulungan abi, ya Allah bereskeun abi. Tapi salat henteu, nu haram beuki keneh. Oh tidak bisa. Moal tiasa. Dina Quran surat naon ini? Jika sebuah penduduk negeri beriman dan bertakwa, kabeh beriman dan bertakwa, la fatahna barokatin minas sama iwal ar, kami akan buka berkah dari langit dan bumi. Ya, tapi teu kajadian. Sok hayang beres masalah negara, masalah yayasan, masalah budaya, masalah ekonomi, ingin beres sebuah negara, tinggalkeun nu diharamkeun Allah, beres hirupna. Ya, prioritaskan Bapak Ibu pengajaran kepada anak cucu kita, kepada murid-murid kita, prioritaskan hirup itu, hindari yang diharamkan Allah. Prioritaskan itu. Apapun yang terjadi kade nu haram. Sebab lamun masih keneh asup nu haram, kan eta teh penghalang diijabah doa. Engke salatna kumaha? Bapak salat, bapak saum, bapak zakat, bapak ke masjid ngaji begitu, tapi masih ada barang yang haram masuk ke dalam tubuh, percuma dah ditolak kabeh permintaannya. Sok lamun aya masalah minta tolong ke Allah. Kumaha carana? Sabar, yang maksudnya jauhan nu diharamkeun ku Allah, salat. Sok gaduh masalah teh jauhan nu diharamkeun ku Allah, terus salat, terus seiring waktu ngagebrai. Ya. Ingin beres masalah kamu dibereskan ku Allah, beresan hidup kamu dengan Allah. Sok salajengna tuh kadituna, dan sungguh kami benar-benar akan menguji kamu agar kami mengetahui orang yang berjihad dan bersabar di antara kamu, dan agar kami menyatakan baik buruknya hal ihwal kamu. Jadi kalau kita ingin tahu ari urang teh kuat henteu tah, ingin tahu kuat dan tidaknya itu diuji. Anu ka surga teh kudu nu tararangguh. Nah, ciri orang tangguh kumaha? Diuji heula. Bapak Ibu, sebuah barang bagus kan teu langsung ada keluaran baru barang ya, handphone baru. Ya mereknya Tungseng misalkan. Itu HP Tungseng teh bagus atau tidak? Diuji dulu. Pakai heula. Ya. Cing lamun sapoe dicas 3 kali kumaha? Lamun ti beubeut kumaha? Geus 1 tahun 2 tahun kumaha? Kuat we. Ieu HP abi geus 5 tahun. Ya, dicas teh gancang we, can pernah lelet. Padahal foto geus aya 30.000 da teu lelet-lelet tah, baru teruji mahal yang begitu. Ada HP keluaran baru, karek sabulan casana geus teu jalan, tiba-tiba cakali pae. Foto karek 30 siki geus ngaloding. Ya, nu kitu payu moal HP gitu. Moal payu. Sama, mau rumah, mau kendaraan, mau apa saja, termasuk diri kita. Ya, kalau kita ingin tangguh, ingin kuat, di saat diuji sing kuat, engke mahal harga orang. Terus, nah ada hadis panjang nih dari Abu Malik Al-Asy'ari. Ya, ayat-ayat Qur'annya. Jadi ayat Qur'an yang memerintah sabar dan penjelasan keutamaannya banyak sekali, dan sudah dikenal keutamaan sabar. Sekarang iya keutamaan sabar dalam hadis Nabi. Dari Abu Malik Al-Asy'ari, ia berkata, Nabi SAW bersabda, bersuci itu setengah dari iman. Ya, bersuci teh wudu, mandi, tayamum, tergantung hadasnya. Mengapa?
bersucinya tidak baik apalagi salahnya percuma salatna oge. Bersuci itu setengah dari iman. Alhamdulillah, ucapan alhamdulillah itu memenuhi timbangan. Subhanallah dan alhamdulillah keduanya bisa memenuhi timbangan, atau salah satunya memenuhi apa yang ada di antara langit dan bumi. Salat adalah cahaya, sedekah adalah petunjuk. Setiap orang selalu berusaha. Kabeh jelema itu berusaha. Namun ada yang usahanya menjual dirinya sehingga ia membebaskan diri dari api neraka. Ada juga orang yang usaha nate menghancurkan dirinya. Ya, lamun dina surat As-Samsi mah fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha. Beruntunglah orang yang selalu membersihkan dirinya. Nu kumaha nu membersihkan teh? Selalu menjauhi yang haram, nu diwajibkeun dipidamel eta ngabersihkeun diri. Sungguh rugi orang yang mengotorinya. Nu kumaha? Tara salat. Begitu. Da beda Pak, ya, beungeut nu sok wudu jeung nu tara wudu beda beungeutna oge. Dari muka saja, walaupun dia suka mandi, suka bersolek, tara wudu mah ada beda. Ya. Orang yang mukanya muka rajin sholat dengan muka nu tara sholat geus beda, dina ngobrol lagi geus beda. Ya, makanya ajengan-ajengan kapungkur, ya. Lamun aya jalma kitu-kitu tebalik ada tara wudu saya tahu. Nah, ajengan apal ti mana tara wudu dan wudu mah moal kitu. Sok Bapak, kalau di jalan kumaha? Beda kan? Beda kan beungeut nu asok wudu jeung nu tara wudu. Sok salajengna dari Abu Sa'id Al-Khudri, ia berkata, beberapa dari kaum Ansor sering meminta sedekah kepada Nabi dan mereka selalu diberi. Tayyib. Ini yang belum saya bisanya. Nabi itu lamun aya nu menta, Nabi mah tidak pernah nolak. Di saat Nabi tidak ada, aya nu menta teu kieu, eueuh tan teu kitu Nabi mah. Tapi Nabi akan mengusahakan orang yang minta itu mendapat kebutuhannya. Minta diberi. Nah, sehingga suatu ketika Nabi kehabisan apa yang mereka minta, ya, maka Nabi pun bersabda, duh, mun bahasa simkuring, mun aya keneh mah dibikeun. Selama sesuatu yang baik itu masih ada padaku, aku tidak akan menyimpannya. Tetapi siapa yang bersikap ifah itu memelihara diri dari meminta-minta. Jadi saha nu butuh tapi teu wani menta teh teu wani. Jaga kehormatan diri, maka Allah akan memeliharanya pula. Sok eta Pak garis bawahi, ya, kandelan stabiloan. Sok nikmati hidup begitu. Lamun orang boga pangabutuh tapi era rek menta, bertahan dari meminta-minta, dicukupkeun ku Allah. Bakal dicukupkeun. Ya, hati-hati. Tidak semua orang yang tidak pernah minta-minta disebut kaya. Saya mah da beunghar, cirina naon? Tara minta-minta. Ya, saha nu kitu teh? Santri, Pak. Aya dina Qur'anna atuh. Lil fuqara illadina uhsiru fisabilillah. Di zaman Nabi ada orang-orang fakir tapi yang hirupna teh terkurung tertahan di jalan Allah. Yahsabuhum ya layastatiuna dorban fil ardi. Mereka tidak mampu berusaha di muka bumi. Lain embung dagang teu kawaktuan, lain embung bisnis teu bisa. Ya, lain embung masang jongko teu boga tanah jeung modal lagi. Ya. Yahsabuhumul jahilu agniya'a minat ta'afuf. Ya, orang-orang bodoh yang tidak mengenal mereka akan menyangka santri teh baleunghar lantaran tara punta-penta. Begitu. Ai Quran Al-Baqarah. Sok salajengna.
Ya, jadi siapa yang ifah selalu menahan diri dari meminta-minta, ku Allah bakal dipelihara. Siapa yang merasa cukup dengan yang ada, ku Allah bakal dicukupkan. Ya, tapi nu ngarasa kurang najan loba ge kurang we, Pak. Dan siapa yang sabar, Allah akan menambah kesabarannya. Tidak ada sesuatu pemberian yang diberikan kepada seseorang yang lebih baik dan melapangkan dada daripada kesabaran. Jelema lamun geus dibere sabar, wah atos Pak. Kacumponan naon oge Pak. Orang kalau sudah sabar, tapi sabar dalam pengertian tadi, bertahan dari yang diharamkan. Situasi kondisi bagaimanapun tidak pernah melakukan yang haram. Nu wajib can pernah ditinggalkeun. Ya. Sakitu ripuh, loba pangabutuh, tapi waktu ka masjid maka masjid. Kesempatan melakukan yang haram itu ada di hadapan, dia tidak pernah berani melakukan. Tuh dari Suhaib, Nabi SAW bersabda, betapa mengagumkan perkara orang mukmin. Ya, mengapa? Karena semua urusannya baik dan itu tidak dimiliki seorang pun selain orang mukmin. Mengapa bisa begitu? Karena orang mukmin mah bila ditimpa kesenangan bersyukur, bila ditimpa kesulitan itu bersabar. Naon nu awon? Kan tadi mukmin mah seperti emas, beunghar ku beungharna berehan, miskin ku miskina sabar. Lapar abdi teh tapi teu wani maling. Butuh tuh ku beas tatangga tingali keur segon tatangga keur dipoe, butuh lapar tapi teu wani maling mah teu wani. Punta penta nepikeun ka ceurik teu wani. Ah kajian keneh puasa we. Sok salajengna dari Anas, tatkala Nabi sakit semakin parah sehingga beliau pingsan. Tah ieu sakit menjelang wafatnya. Saur Fatimah, "Bapak, betapa parah sakit Bapak? Pak ini parah kieu." Ya, Nabi itu lamun teu damang Nabi mah 2 kali lipat, Pak. Ibu bapak kantos hareeng teu? Kantos tah. Nabi lamun hareeng ripuhna 2 kali lipat urang. Bapak ibu kantos didagor, Pak? Nyeri teu? Nyeri. Nabi ge lamun didagor nyeri, ngan nyerina Nabi mah 2 kali lipat urang. Aya hadisna. Pak, ieu teu damang bapak meuni repot kieu. Nabi pun bersabda kepada Fatimah, "Fatimah, Neng, ayahmu tidak akan sakit lagi setelah hari ini. Isuk bapak moal gering deui." Naon maksudna, Pak? Maot. Ari geus maot gering deui teh. Jadi sabar itu sampai kapan? Sampai maot. Gos, ari geus maot mah teu kudu sabar deui. Pak, ieu bapak meuni parah kieu teu damang teh. Neng, ya, ayahmu tidak akan sakit lagi setelah hari ini. Nah, tatkala Nabi SAW wafat, Fatimah pun berkata, "Hai ayahku yang telah memenuhi panggilan Robnya, hai ayahku yang surga Firdaus tempat kembalinya, hai ayahku yang kepada Jibril kami beritahukan kematiannya." Nah, ketika Nabi dikuburkan, Fatimah nyarios ke Anas. Anas kan ngiring ngurebkeun. "Anas, apakah engkau tidak merasa canggung menaburi kuburan Nabi dengan tanah?" "Teu canggung." "Nya kumaha deui atuh?" "Da moal kuat orangnya, Pak." Ya. Ti aalit ya diwurukan ku hiji jalmi, diwurukan nepikeun ka maotna eta guru urang. Di mana maot urang nguburkeun kumaha tah keur nguburkeun. Para sahabat nangis, aya nu nangis, sedih ada. Tapi tidak ada yang meronta-ronta. Aya nu nyenak taneuh kuburan Nabi tuh, sakuan. Tah kuburan kiai mah di urang aya. Ya, itu mengkultus individukan itu hati-hati. Saya kalau mau menyarankan, ya, kalau ada kiai, ya kiai hebat, kiai terkenal, figur masyarakat meninggal, ya dikuburkeun teh disembunyikan lah, sembunyi di tempat yang jauh terkucil. Ya, ulah di tempat wisata bahaya.
Ya, dipakai pamujaan, itu kan terjadi. Bakal terus ya, lamun orang ngahaja nguburkeun orang soleh di tempat wisata supaya banyak dikunjungi kenu menta naon. Ya, secara tidak langsung kita melestarikan kemusyrikan. Selama kemusyrikan itu ada, doraka terus we nyambung. Ya, mengapa kuburan Nabi tidak di luar? Di luar mah bahaya, bisa hilang jasad Nabi. Ya, ketika Nabi wafat kan para sahabat cekcok pada dikubur di mana? Cek orang Mekah di tanah kelahiran. Ya. Cek orang Yaman geus lah di Yaman ngalah jauh. Cek orang Madinah geus di Madinah da geus pindah ka dieu. Ya, cekcok itu. Makanya Nabi itu setelah meninggalkan sampai menunggu 3 hari dikuburkan. Mengapa tidak gampang memutuskan masalah? Karena belum ada siapa yang jadi pemimpin pada saat itu. Nah, diberitahu saja ku Abu Bakar kunu sanesna. Kan Nabi pernah bersabda menjelang wafat, tutup semua pintu kecuali pintu Abu Bakar. Tete isyarat. Lamun geus kaula maot, ulah nanyakeun ka saha wae masalah ka dieu jalmina. Mun aya masalah tak ieu nu mutuskeun. Saur Abu Bakar, ya, saya pernah mendengar Nabi bersabda, kalau aku meninggal kuburlah di mana aku meninggal. Mautna di mana? Di dinya dikuburna. Nah, Nabi dikuburna di Madinah di dinya, da di dinya maut. Ya, maut tadinya. Sakitu maut tadinya dijaga. Wah, kan anu umroh teh di seluruh penjuru dunia teh kan banyak anu ngarawu tanu, aya nu ngirim surat tulisan. Cuk Nabi teh teu kaharti mah tulisan oge. Ya, sampai ayah askar kan dihalangi. Musyrik. Ya, musyrik, syirik, jangan. Ya. Ayah oke, ke kuburan Nabi mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Abu Bakrin. Assalamualaikum ya Umar bin Khattab, kan ngajajar kuburan ini. Kita lamun umroh ke Madinah pasti ziarah hadiah. Sok salajengna dari Usama bin Zaid, putri Nabi SAW datang untuk menemui beliau dan mengabarkan bahwa anakku telah meninggal. Ya, maka datanglah kepada kami. Rasul pun anak ngantunkeun, sumping ka dieu atuh layan. Ya, Nabi pun memerintah untuk menyampaikan salam lalu bersabda. Jadi Nabi teu langsung datang, dugikeun salam. Ya. Salam, Nabi bersabda, Inna lillahi ma akhoda walahu ma a'to wa kullun indahu bi ajali musamma fal tasbir wal tahtasib. Sesungguhnya milik Allah apa yang diambilnya dan apa yang diberinya, dan segala sesuatu di sisinya sudah ditentukan ajalnya. Oleh karena itu bersabarlah kamu karenanya dan mohonlah pahala. Mun aya musibah teh gitu. Rasul sumping ka dia longo. Ya, ketinggalan Nabi teh tiasa ngirim salam. Geus da geus waktuna maot. Eta teh milik Allah, ku Allah geus dicandak. Kabeh geus aya waktuna. Bersabarlah dan berharap pahala lah. Kemudian dia datang lagi kepada beliau, meminta dengan sangat agar beliau bisa datang. Nabi pun berangkat bersama Sa'ad bin Ubadah, Mu'ad bin Jabal, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, dan beberapa orang lainnya. Dipaksa sumping ngalongok. Kemudian bayi tersebut diserahkan kepada Nabi. Ya, nyanu maot eta. Si anak yang meninggal itu disodorkeun ka Nabi. Hati beliau pun nampak terguncang karena sedihnya tuh. Ya, dan Nabi gijalmi sedih. Dan aku menduga dia berkata seakan-akan dia seperti geriba kosong. Maka mengalirkan air mata beliau. Nabi oge pas ngalayat ningali budak maut cirambai Nabi oge. Jadi kenging nangis ditimpa musibah boleh, Nabi pun menangis. Kata Sa'ad, Rasul, mengapa engkau menangis? Rasul, nah bet nangis. Anda yang menerangkan setiap orang akan mati. Orang kalau sudah waktunya mati pasti mati. Jangankan anak itu, Anda juga siapapun akan mati. Nah, sanajeng cerik sagala. Saur Sa'ad bin Abi Waqqas kan Nabi. Mendengar pertanyaan itu Nabi menjawab, ieu teh rahmat Allah. Cerik teh rahmatan yang Allah berikan kepada hati hamba-hambanya. Sesungguhnya
Allah akan merahmati di antara hamba-hambanya mereka yang saling berkasih sayang. Dina riwayat sanes, betul, mataku menangis, hatiku sedih, tapi aku tidak mengatakan kecuali yang baik-baik. Aku tidak berbuat kecuali yang diridhoi oleh Allah. Sok nangis, sok sedih, tapi nu haram mah anggar haram, nu halal mah anggar halal. Taya tambahan ti abi. Dari Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, setiap muslim yang ditimpa suatu penyakit, letih, khawatir, sedih, gangguan, kesusahan, bahkan duri yang melukai dirinya, pasti Allah akan menghapus dengan kejadian-kejadian itu sebagian dari dosa-dosanya. Dari satu sisi sedih, sakit, galau, ripuh teh memang tengeunah, tapi dari satu sisi kejadian eta teh keur ngikis dosa urang. Kade sanes teu damang hungkul. Ada orang yang tidak sakit tapi bingung. Bingung yang harapan Buddha, bingung yang harapan gawe, ieu kumaha gawe abi pandemi kan. Eta di kiparat dosa. Nu terakhir, Nabi SAW bersabda, sesungguhnya besarnya balasan tergantung dari besarnya ujian. Ya, jadi nu diuji ku budak hiji jeung nu diuji ku budak 7 bakal beda, Pak. Bapak nyeri beuteung ngan sakedap jeung nyeri beuteung geus saminggu, beda Pak bahalana. Orang yang punya mah kronis jeung anu sales mah ololeheo hungkul, beda pahalana. Gering beuki parah, beuki gede pahalana, semakin banyak kiparat dosanya, semakin tinggi derajat surganya sing emut teh, Pak. Pahala ngalongok mah sami, Pak. Rek ngalongok nu gering parah, nu gering sakedik, pahala mah sami, pahala ngalongok mah. Tapi lamun gering beda pahala. Semakin ripuh gering, semakin ripuh masalah, semakin besar pahala. Tuh kadituna, apabila Allah mencintai sebuah kaum, pasti Allah akan menguji mereka. Sami, kalau Allah mencintai kita, ku Allah orang bakal diuji. Siapa yang ridho dengan ujian itu, maka baginya keridoan Allah. Siapa yang murka dengan ujian itu, maka kemurkaan Allah baginya. Artinya teu aya pilihan. Lamun aya kasusah, lamun aya masalah, payunan. Ya, sok minta tolong kepada Allah dengan sabar dan sholat. Tinggalkeun nu diharamkeun ku Allah. Ya, lain teu meunang barang dahar tapi ulah ku cara nu malik. Lain teu meunang ngadahar buah itu menta heula atuh ka tatangga hayang buah eta ulah malik. Lain teu meunang dagang dahar daging hayam ngan ulah hayam nu ngaliwat di bawah. Penta heula kana bogana. Tos sakitu tangke edisi kadua mah contoh-contohna ya, sabar anu begitu. Tos sakitu nu tiasa kapihatur Bapak Ibu hapunten bilih aya kakirangan kalepatan teu nampi pertarosan kumargi abi bade gobar. Terang gobar Pak, goes bareng, goes tipis ka Cibatu Pak. Janjian tabu tujuh sakitu Bapak Ibu sing sarehat wal afiat ya, semoga Allah meridhoi segala aktivitas kita semua. Aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.